Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa petepang dangu deui tiasa seserangan deui sok sanes mung di coman tarang ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun di hanja dongeng anu katunda dina dinten kamari dina jejer sadrah karya A Ukok. Dina dinten ayeuna teh bagian anu kadua tangtos nanya serius engal ye. Mudah-mudahan kau ini acara dongeng teh singa jantan genpang lipur kalbu pangabaran mana hiburan kau mitra-mitra sadayana di mana wayayana disuklakna disiklukna anu sami-sami mikat cinta tur mikat resep kana seni budaya Sunda eta-eta ngamumule seni urang seni tradisional Sunda mitra madara ramang sadayana nuhun pisan atuh pamidamang mah eta pisan anu darepkeun siang sinarang wengina UA Ukok tos nanya mudah-mudahan kang sadaya singa dina ginanjar sadaya cenah mangga kira siap jeung hape Lujeng kadang rung. Pala mitra kaum dangu sadayana. Jaki anu langsung lungcat sanggeus katingali jelas anu tadina dianggap buaya atawa naon atawa payawak. Tapi pasti tingali jelas aya buuk anu ngarumbay jeung baju anu eta baju teh katingali warna bodas. Teu mikir panjang Jaki langsung ngagajleng. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Jika nama jelma anu rek bunuh diri jika nama aing kudu nulungan gajleng Jaki harita anu spontan nulungan eta jalma anu ngagajleng teu kanyahoan saha eta jalma sebenarnya. Gujubar Jaki ari tengah gujubar kana cai anu memang eta walungan teh kasebutkeun jero. Jaki metot awak eta jalma dibawa ka sisi. Anu kebenaran eta jalma teh masih kena roroesan lantaran kakarap bisan ngagajleng kaburuka panggih ku Jaki anu keur ngadekul bari ngalamun sanggeus nepi ka sisi eta awak teh anu tetela geuningan hiji wanoja anu can kanyahoan beungeut na kawas kumaha Jaki anu ngagarawak eta noja wanoja teh karasa masih kena haneut. Kulogok tina bibirna keluar cai lantaran meureun sempat minum cai. Ngan posisi eta wanoja jiga nama geus kapiuhan. Jaki bingung dina pelebah dinya. Aduh ya Allah kudu kumaha aing yeuh. Jaki anu ngagusur eta wanoja anu can puguh beungeut na kawas kumaha. Jaki mangrupakeun hiji jajaka anu memang tanggung jawab dina sagala rupana. Nuhun teu geta sarupateun. Nu saterusna Jaki mangku eta awewe dibawa ka tempat anu rada aman, masih keneh dina sisi eta tempat. Sanggeus eta awewe digolerkeun. Jaki nangtung bingung sabab ningali eta awewe tusik teu malik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Jaki culang cileung ka ditu ka dieu tapi da heung ngaran-ngaran peuting saha eueuh jalma nu ngaliwat keur mah eta jembatan teh kasebutkeun har-harareun. Ngan pedah caang ngagebrak we. Sok diparake ulin ku barudak-barudak pamuda biasa nama tapi heueuh. Dina waktu harita eueuh jelema sapotong-potong acan ceuk peribasana nu kadenge teh kur gorgododna we bangkong anu aya di eta walungan jeung di sisi sawah anu kabelah dituna ya Allah kudu kumaha aing ieu ceuk Jaki geumpeur ras ingat sawaktu baheula manehna keur sakola penanganan pertama Jaki anu langsung dongkok.
aing kepaksa kudu ngalakukeun peranganan pertama beureun mun kieu mah. Jeuk Jaki bari culang cileung. Nu saterusna nyingeraikeun buuk eta awewe. Leungeuna mimiti dicabakan ku Jaki. Anu kartinga karasa denyut nadina masih kena aya. Alhamdulillah denyut nadina masih kena aya berarti ieu jelema masih kena hirup. Tapi hampura aing lain aing ngamanfaatkeun situasi tapi memang kudu kieu memang penanganana. Jaki anu geus teu mikirkeun dana naon. Jaki anu nulungan eta awewe. Biwir eta awewe ku Jaki dibukakeun nu saterusna ditiup sakumaha ilaharna ditiup atau dikenyotnya. Ya intina mah ditiup meureun lah gitu. Sakumaha ilaharna anu geus pernah diajarkeun sawaktu Jaki inget baheula di sakola penanganan anu model kitu. Tukung sirila eta wanoja sanggeus ditiup atawa dikenyot meureun teuing teu apal tah. Mulisik cegoh batuk brolo harita ngaluarkeun cai anu sakitu lobana. Kulisik eta wanoja gebeg. Jaki hari tengah gebeng, ruas tapi dicampuran ku atoh. Atoh sababna manehna geus berhasil mulihkeun di eta wanoja. Nu tadi kapiuhan ayeuna geus kasebutna jag-jag deui atanapi geus hudang deui. Teh, jeuk Jaki nyebutna teteh heuh da urang Sunda masuk kitu we. Cek eta wanoja kadenge. Bray eta wanoja beunta. Gabrug. Eta wanoja ujug-ujug ngagabrug ka Jaki. Rendi. Cek eta wanoja Jaki reuwas. Gabrugna eta wanoja nyebutkeun ngaran Rendi. Abdi Jaki. Cek Jaki harita. Bari hese leupas tina rangkulan eta wanoja. Anu teuing naon maki jeung nyebutkeun ka Jaki teh Rendi. Sedengkeun di jalan aya tiluan jalma bapak-bapak anu saurang pamawa usup. Jiga nama arek ngahaja mararancing ka daerah dinya. Dasak lamun peuting teh biasana sok aya nu mancing. Keur ngarobrol we. Asa sarep yeuh daerah dieu aya mah kamarana barudak sok biasa sok rame gitarannya. Teuing puguh geun tadi geura teh magrib geu teh. Belah mana teh ngusupnya? Belah ditu kitu. Tah belah dinya we lah. Meh teu jauh teuing ka jalan euy. Si loba orai paur belah ditu mah tu aya tangkar haur soalna mah. Eta nu tiluan bapak-bapak anu mararake kupluk dari kararuseup meureunna. Katingali dina deukeut jukut atanapi dina deukeut tangkal kirinyu. Aya nu ungeui-ungeian. Tutup itu tingali. Cek nu saurangna harita nu waspada. Bisi naon eta nu ungkuy-ungkuyan. Ret sararea ngareret. Disidik-sidik katingali aya dua suku. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Hei, kena raun sia. Cek eta jalma kagorowok. Jaki anu dirangkul kuneng sula. Ku eta wanoja anu can apa ngaranna saha. Langsung ngagurubug tapi rangkulan eta wanoja teh meni cepal nekeranan hese pikeun dibuka. Nu tiluan harita buru-buru lompat nyampeurkeun. Astagfirullahaladzim, kunaranahaon sia maneh dia dari ha? Cek nu tiluan harita nyentak. Kurubug. Dua anak tinggurubug kasupkeun eta wanoja. Nuju naon, Pak? Ieu nuju nulungan. Nulungan naon sia? Nulungan kangeuna. Astagfirullahaladzim, teu boga cendos ya. Ngilu sia, ngilu. Gerowak
Lengan Jaki hari tadi tewa ku si bapak nunggu setengah tengah tubuh. Nyaki tu deui. Eta Wanoja dibawa. Tukung Silila. Eta Wanoja teh jeung Jaki dibawa geus nepi ka perkampungan. Sakur nu nanya harita nanyakeun. Samalah aya nu apaleun yen eta teh Jaki tukang baso. Astagfirullahaladzim si Jaki geuning eta mah. Jaki. Aduh ngerakeun si Jaki dia di lembur. La ilaha illallah teu nyangka si Jaki bet kawas kitu sakalakuan maneh teh ha. Jaki harita teu nemalan percuma nemalan oge. Geus moal aya nu percayaeun. Model kalakuan kawas kitu mah geus pasti dijieun alasan unggul lamun dina nemalan oge. Wanoja anu dibawa katingali tenang lakarana. Sugan katingali ceurik geumpeur tawa era. Lempang we nyolonong harita. Sanggeus nepi ka salah sahiji imah nyaetana imah Pak RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harita pamajikan Pak RT keluar. Reket mukakeun panto. Bu RT, ari si bapa naya? Bu RT harita katingali kerung. Bari ngomekeun tiungna. Ah. Mang Samad naon ieu teh? Nya asa ngabring kieu. Jeung ieu. Ah, ieu panggeningan si Gas Jaki ku naon ki Jaki teh mao? Kita panaon? Lain mao geus gaga. Pak RT naya? Aya. Pak Pak. Aya naon? Cek Pak RT kadenge bari norojol. Bari langsung make kacamata jigan madu ka ketos maca duka tos naon. Aya naon ieu teh? Par. Ah, ieu teh meunang salobaan kieu ning Mang Samad. Wah, panjang cerita naon, Pak? Aya asup aja, asup. Cek Mang Samad dari tenyenta ka Jaki. Eta awewe jeung lalaki. Jaki jeung awewe anu candika nyahukeun ngaranna saha. Harita ti tadiuk. Pak RT anu can ngarti naon masalahna. Harita pok nanya ka Mang Samad mimiti. Ke. Aya naon ditu Mang Samad ge? Sok jelaskeun heula yeuh. Pugu ge kieu pas kuring beterek ngusup ka walungan. Ari peste astagfirullahaladzim ieu mangkelu kieu duaan. Keur mesum ieu di sisi walungan ye. Astagfirullahaladzim. Jaki. Bener eta nu dilakukeun teh. Pak RT. Abdi teu ngalakukeun naon sumpah demi Allah. Ah, teu ngalakukeun kanaon sia teh ieu jelema tiluan dianggap tunggul. Pan kuring teh nempo eta awe keur digugulung. Encan beureun naon-naon ngaran arek jigana mah. Pak RT, punten. Nyai mah pami percantan we ka abdi. Abdi teh saleresna nulungan ieu Wanoja. Anu tadi ka kuping sing oreng teh luncat kana balungan. Tong jadi alasan Jaki, tong jadi alasan. Moal asup. Jep. Jaki harita. Jempe. Kawinkeun we geus kawinkeun, tuman teuing ka. Ceuk keluarga nu di laluar harita nawah loba we. Jaki harita murungkut. Da ningali warga nu loba jadi jeung katingali aya si hungan eta warga teh. Jaki beki ip ciut harita. Geus heula geus heula. Neng. Pak RT nanya ka Wanoja anu melenguk. Nu katingali buukna teh. Semetong loh. Cik, bukakeun buukna atuh. Eta si ibu nyeta Bu RT. Neng. Cik bukakeun atuh bu rambutna. Mami teu nutupan kana ieu geuna pamenteu sok. Cik Bu RT harita nu aya digigireun Pak RT jeung digigireun eta Wanoja. Thank you.
palamitra kaum dangu sadaya. Bu RT anu neuteup ka eta wanoja bari kerung. Sabab eta wanoja teh katingali geulis nakeranan. Teu nyangka. Ya Allah. Neng mun geulis kieu. Naon atuh make jeung. Duh, ya Allah, ting. Neng. Saha nami teh? Fitria, Pak. Fitria. Mm-hmm. Kawit di palih mana? Kawit mah di Batu Nunggal, Pak. Di Batu Nunggal. Kunaon geuning ieu make jeung aya di dieu sareng jeung ieu Jaki. Fitria tenemalan. Nggak siapa tuh kudu ditanya dah mal ngaku sing kita yang kukumah oke tekawin kan ayah namanya puguh nama cek warga hari tak tinggal rowok ayah nu ngegedoran segala hari tak kena panton udah dibuka jap kumah mang adi mengari oke mang inen kumah ya nyakumah deh ya tuh dah Pak RT. Sakumaha anu geus biasa kurang dilakukeun we di kampung ieu mah di urang. Lamun kampung urang dikotorkeun di kotoran kawas kieu nya geus kudu tangtu dikawinkeun meureunan. Geus cari kaputusan ti baheula kapan ieu mah. Pak RT harita. Ngarenga panjang. Jaki oke, Neng Fitria. Jaki jeung Neng Fitria geus kotoran di ieu kampung. Sanajan cenah ceuk Jaki nepi ka susumpahan teu ngaku. Da memang katempona kawas kitu, rek ngalakukeun teu ngalakukeun sakumaha nu geus jadi kasaluyuan di ieu kampung. Apal-apal sorangan. Lain sakali dua kali lain ningali nu model kieu. Jaki nu melenguk harita manggut. Dina hate Jaki manena kukulutuk. Aing sial deui wae. Gara-gara baso teu payu aing kudu kawin ka awewe jeung saha di awewena ge urang mana teu wawuh aing mah. Aing nolak da pastina ge bakal dihajar. Kumaha Jaki? Tong alamun heula. Jawab Jaki. Cok warga urang dinya leuting gorowok awewe lalaki beki ciut we Jaki teh ngiringan ka Pak RT we ngiringan teu ngiringan geuda pasti bakal ku dikawinkeun ku kula meureunan ret Fitria ngareret ka Jaki neuteup seukeut tapi teu ngomong seutik oge. Jaki kakara sidik kana beungeut eta awewe anu tetela eta awewe teh geuningan geulis nakaranan tapi sanajan geulis we katinggalina eta awewe teh bisa disebutkeun sadis dina teteupan oge. Pak RT punten Pak RT abdi teu ngalakukeun naon sareng ieu jalmi teh kenal oge henteu masalah wawuh jeung henteu nah bapak teu apal. Ngan anu jelas anjeun duaan geus kacerek dina sisi walungan keur ngalakukeun hal-hal anu memang teu dipikahayang. Ceuk kasarna mah keur mesum. Ya Allah. Ampun Pak RT henteu abdi teu ngalakukeun naon Pak RT? Keun ek ngalakukeun ek henteu na mah. Dari bapak mah percaya teu percaya. Tapi daku mah memang keputusan memang di dia memang gitu. Kanyahoan teu kanyahoan. Teu kanyahoannya salametnya kanyahoannya wayahna. Geus teu bisa diganggu gugat deui. Mangarep. Mun Pak RT ayeuna mah wayahna. Panggil pamil we. Panggil we ka dieu? Ya ka dieu menyarek dibawa ka mana tuh? Kadieu we, dari dieu ye calon panganten oge.
Eng. Gaduh nomor bapak. Atanapi ibu, atanapi keluarga sawe. Eta wanoja nu ngaran Neng Fitria. Hari teka tinggali rada sepa. Gaduh henteu. Teu kenging ada masalah sok. Gaduh henteu. Aya. Cobi sabaraha? Masih emut. Harita Neng Fitria ngabejakeun nomor anu jadi bapakna. Cik, urang telepon heula yeuh. Keluargana. Sabab lamun aya lamun ngawa, naon teh ngawinkeun sang kudu aya walina kajin kumaha oge. Tuh lala urang telepon heula yeuh. Sabaraha? Nu ieu laras nomorna Neng. Cik Fitria harita bari tunggu. Pak RT nyokot telepon ke Jero Ima. Anu tadi masih kena dicas. Tunggu sirila balik deui harita. Nut. Telepon disada. Tunggu sirila kolotrak ayo nemelan sora bapak-bapak. Sora na anu rada agem. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarang di mana itu? Kalaresan abdi di bebas ieu teh puguge. Mohon. Aya kabar ieu naon? Kalaresan abdi teh RT di kampung ieu. Nah, leres. Bapak Ramana Neng Fitria. Oh, mohon leres. Ayah naon sareng Fitria? Janten kieu, Pak. Fitria kapenak sareng hiji jajaka. Di jembatan. Ya, biasalah nu ngarora panginten. Nuju ngalakukeun nu kararitu. Astagfirullahaladzim. Di mana ada Fitriana, Pak? Kaleresan Fitriana aya di bumi bapak. Di daerah abdi sapertos biasa anu ti kapungkur nepi ka ayeuna setiap aya nu kacerek ngalakukeun kawas kitu tangtosna ujungna balis ditikahkeun. Tah kukituna nyuhunkeun karidoanana ti bapak ieu Fitria bade ditikahkeun kaleresan pamirna oge neme dongkap ieu teh jantan abdi ngantosan kanggo walina panginten. Kumaha Pak? Siap. Mohon. Abdi ke kadesana ka abdi. Di-share ke punten alamatnya. Mangga, Pak. Sanggeus puguh kitu mah Pak RT harita mariuman HP-na. Neng Fitria beki melenguk ku harita. Ret, reret ka Jaki. Jaki harita oge melenguk sarua. Neng Fitria dina hatena ngomong. Dasar aing kudu sial, kudu kawin jeung jelema gelo kaos kieu. Fitria harita kesal ka Jaki. Sedengkeun di imahna Pa Hadi anu keur ngahuleng, rojo pamajikanana, Ibu Hadi nyampeurkeun. Pak, aya naon, Pak? Bu. Fitria, Bu. Fitria kumaha, Fitria? Fitria teh geuningan. Barang cenah jeung hiji lalaki anu ngaranna Jaki. Kapangih keluarga di tempat keur ngalakukeun nutusanono. Astagfirullahaladzim. Piraku, Pak? Mampet teu percaya, Mamah. Percaya teu percaya. Kabun kenyataanana ayeuna keur aya di mana Pak RT keur diriung-riung keluarga di ditu. Urang kudu ka ditu geuwar buru-buru.
sabab lamun urang teu buru-buru ka ditu, sok sieun kumaha onam ka Fitria. Kurang ajar si Fitria teh banal barangan teu nakeranan. Pahadian geus beureum harita ningali. Lantaran amek ku kalakuan anakna anu ngerakeun kamanehanna. Mah, enahan kitu pas sabenerna. Bu. Geus ulah tatanya di dieuna. Ayo urang init ka ditu ka kampung belah ditu. Sebab jan di kampung bebas ditu. Si Fitria ayeuna keur aya di rumah RT jeung lalakina. Nah, lalaki anu mana cenah? Ya teh nyaho lalaki anu mana? Sanggeus puguh kitu mah. Pahadi anu salin. Da kitu deui pamajikanana. Lantaran arek init ka imahna Pa RT. Anu memang teu pati jauh di Batu Nunggal di tempat manehanana. Ka tempat kampung anu keur dicicingan ayeuna ku Fitria jeung Pak Jaki. Sedengkeun di mana Pa RT Fitria anu direma we ku Bu RT supaya Fitria ulah geumpeur ulah kitu ieu. Fitria Rita ditiungan ku Bu RT. Samalah diinyeman baju segala rupa. Lantaran baju anu tadi memang naon ngaranna teh? Basir. Fitria anu aya di kamar jeung Bu RT harita. Harita pok ngomong ke Bu RT. Bu. Saleresna Fitria teh ngalakukeun naon? Sareng eta jalmi. Ibu percaya. Ibu percaya. Fitria jeung Jaki, Jaki oge buterak sahari Jaki. Jaki hiji jalma anu kasebutna taat kana ibadahna oge. Teu mungkin ngalakukeun ka mas kitu. Kunaon atuh Fitria teh buta di dinya? Fitria loncat ke palungan. Loncat ke palungan. Emang kunaon? Fitria hari tengah berbayi cipanona. Anu masihan karena pipi na. Piraku manena kudu ngomongkeun sawalajarna ka anu jadi Bu RT didinya. Fitria anu boga kabogoh. Kabogoh Fitria anu ngaranna Rendy. Anu geus lila memang bobogohan. Sawaktu Fitria memang keur kuliah. Nepi ka beres kuliahna, beres wisuda. Sanggeus beres wisuda, Rendy neruskeun sakolana ka lain kota. Cenah bejana. Neng Fitria anu setia satuhu ngadaguan pen anu teh Rendy datang deui sabab geus mere janji anu manis. Yen Rendy arek nik arek ngawin ka manehanana. Sanggeus engke balik deui ka dieu sanggeus kuliah. Tapi nu kajadian Fitria dibejaan ku baturanana yen salah saurang baturanana pernah papanggih jeung Rendy keur mamawa budak jeung hiji awewe anu geulis. Fitria awalna memang teu percaya. Tapi kabuktian manehna meregokan Pendi atawa meregokan Rendy di tempat anu memang geus diincar tur dibejaan ku baturanana. Pas nepi ka tempatna memang bener. Sing horeng Rendy teh geus boga pamajikan persis ka babaturanana pisan Fitria. Anu ayeuna geus boga anak hiji awewe budakna teh. Didinya Fitria kasebut frustasi. Rasa dibohongan ku lalaki anu geus mang taun-taun manehanana hubungan. Kolotna geus apal
malah dulur-dulur naon geus apal yen manehanna rek kawin jeung Randy. Dina waktu anu geus dijanjikeun, kurang deuwih ti harita, kira 3 bulanan deui. Tapi nu kajadian, Randy kapanggih geus boga pamajikan jeung geus boga budak. Meureunan. Pas wisuda jiga nama. Pas wisuda teh Randy memang teu ingkumaha sarana bisa kawin jeung lain jalma. Nusok padahal Pitria jeung Randy teh mangrupakeun hiji pasangan anu rek ngalangsungkeun perkawinan. Bu RT anu ningali Pitria ngucurkeun cipanon jerik nging hak teureun-eureun musapan kana tak-tak ka Pitria. Entas gelis. Hayu, geulan yeuh. Bu. Pitria anu tungkul harita. Sedengkeun Jaki oge sarua. Manehanana make baju. Aya nu haat harita balik heula ka imah Jaki. Lantaran dititah ku Jaki panyokotkeun baju. Lantaran Jaki teu bisa ini tidinya da bisi kabur meureunan. Atuh kapaksa babaturanna sarua sok profesi tukang dagang. Haat nyokot baju kopeah jeung sagalana. Baju namanya nyakur baju koko we. Randy nginyum kamarna di mana Pak RT anu yang gede. Randy salin make baju koko. Kahanapna kurtiba make sarung we. Kaluhurna make kopeah jiga nu rek maci tungtun mare kawin teh. Kulantaran darurat teh. Ya. Teu jadi masalah. Sedangkan Amil geus meneko we di dinya. Ka mana geuning ge calon pangantena? Nuju aya di lebet Pak. Di kamar murid Saralinda tadi teh anggaranna bararas ya Pugugen. Oh nya kitu. Sanggeus kitu kadenge aya nu nanyakeun di luar. Punten. Ari bumina Pak RT. Pak RT Dadang teh di mana nya? Oh. Mereka bumina Pak RT Dadang. Mun di pali dia Pak, ieu pisan Pak Mina. Bapak sakit nya. Abdi Hadi. Orang tuana Pitria. Oh mohon-mohon, mangga Pak, mangga. Jerut harita, sanggis mobil di pepedkin ke sisi jalan. Pak Hadi jeng jadi pemajikan anaknya tanah Bu Hadi. Harita langsung asup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarean di jero imah harita ngereret. Barang ret ningali ka Pak Hadi ayan wawuhun. Oh, Pak Hadi. Pak Hadi. Pengusaha properti. Cek warga urang dinya na loba. Warga urang dinya anu wawuheun ka Pak Hadi. Pak Hadi nu mangrupakeun pengusaha properti ternama. Samalah loba karyawana kasup di kampung eta anu loba nu gararawe da bangunan di perumahan-perumahan di komplek-komplek anu memang proyekna Pak Hadi. Bus Pak Hadi harita asup. Pak Amil anu ningali Pak Hadi. Geuningan Bapak. Pak Amil. Aya naon ditu sabaresna? Cek Pak Hadi bari sasalaman. Langsung nanya anu kana pokona. Pak RT. Oh, Pak Hadi geuningan. Sumuhun abdi. Aya naon ditu Pak RT? Pak RT harita rada kawir ningali Pak Hadi masa bapak manehna geus apal. Pak Hadi anu memang hiji pengusaha anu ayeuna aya ka imahna iraha teuing lamun kitu mah. Pak Hadi daek asup ka kampung urang dinya. Ngaran jalma beunghar tur pengusaha atuh. Pak RT harita ngareret apa Amil. Pok Pak RT ngomong. Punten pisan sate acana Pak. Janten kieu ieu teh. Darak-dak Pak RT ngabejakeun sakumaha pamanggih manehanana jeung para warga anu geus manggihanana nyatana tiluan tadi. Dibejakeun ti ahi ti mimiti nepi ka akhirna. Pak Hadi geus reureugeuneuk rai pias we. Amak kanu jadi anakna. Jeung kajajaka anu ngaran Jaki. Tah kitu Pak jujur tanah teh.
marginya kumaha deui atuh. Da memang tos kieu keputusanna di kampung abdi nya. Daek teu daek, kersa teu kersa, rido teu rido nya. Payahna kitu. Da ieu mah tos janten keputusan di kampung abdi kieu pan. Pahadi harita ku ti bahuntung hutan. Ya Allah. Pitria. Ari pitria ku naon sih? Ngarakeun bisa jadi kolot. Pitria tinggal aku kita naon mah. Pitria. Eka ini percayaan gitu batur. Kenyataan anak Pitria jeung lalaki. Red. Bu Hadi hari tengah reret ka jaki anu keur melengu. Diteuteup teu kicup-kicup. Nama Nami anjeun saha? Jaki Bu. Jaki. Sumuhun. Bu, nyangis lah. Ieu nu kajadian. Geus teu kudu loba dipermasalahkeun. Tapi Pak, geus. Ieu keputusan di kampung batur lain di kampung urang. Pak Amil. Mohon Pak. Mangga laksanakeun, tikahkeun Pitria. Oh, mohon-mohon atuh mangga, Pak. Jang Jaki, cari ke dia. Pitria hari tanpa kepias. Lantaran manehna teu nyangka kudu kawin jeung hiji jajaka anu memang teu dikenal. Bari jeung di awalan ku kajadian anu memang kasebutkeun era keur manehanana. Sabab disangka yen manehna geus ngalakukeun teu sanono. Anu sok padahal Jaki teh memang nulungan Pitria. Ngan kulantaran memang eta kejadian nu percaya aya. Kasup Pak RT mah memang percaya kan omongan Jaki, tapi dalah dikumaha. Sanajan percaya oge, leuwih kuat adat di dinya. Setiap nu kapangih arek kitu arek kieu, rek bener jeung henteuna geus kapangih dul paduduaan, anu tangtuna pasti bakal dikawinkeun. Ngantukna Jaki jeung Pitria di rahpalan dina waktu kurang leuwih jam 8.20 menit. Sah Jaki jeung Pitria dina waktu harita dikawinkeun. Samemehna ditanya heul. Dua-duana Pitria boga salaki tawa henteuna. Jaki boga pamajikan tawa henteuna nu tangtu dua-duana ge memang. Teu boga kabeubeuran. Sanggeus kitu Pak Hadi jeung nu jadi pamanjikanana hari tapok ngomong. Kasadayana para warga urang dieu khususna sesepuh dieu warga terutama Pak RT Pak RW anu tos kaganggu panginten ku kalakuan pun anak. Hapunten anu kasuhun eta sadayana di luar kendali abdi. Nutangtosna ngaraos asa di kotoran. Ngaraos asa dilelece ye kampung. Abdi sakali deui sak ngawakilan anu jantanan. Anu rantep pun anak. Namina Pitria. Anu ayeuna tos ditikahkeun ka saderek Hadi Pak. Mun kasaderek Hadi dikawit ayeuna panginten ieu Jaki jeung Pitria tos lebet ka keluarga abdi. Mohon-mohon nya sami we ti abdi oge Pak. Ngaturkeun nuhun Bapak parantos ngersakeun sumping ka kampung abdi. Atuh sakali deui abdi oge sami nyuhunkeun diapunten margi parantos nikahkeun putra bapak sanaos ieu dina pernikahan teh tangtos lain anu dipikahoyong ku bapak.
atunya gitu deh abdi saka sareng warga ngawakilan kitunya. Nyunkeun diapunten ka bapak parantos ngaganggu karena ketenangan bapak di bumi panginten. Dina naon bapak? Atuh nuhun pisan sadayana. Pak, nyam tuh tatu ayeuna mah. Da tos wengi ongkoh. Caki. Wayahna ayeuna kudu milu ka imah bapak. Caki anu tungkul harita cengkat. Abdi ngiringan, Pak. Pitria anu teu ngareret-reret acan ka Jaki. Warga urang dinya ge mangkarunyakeun ka Jaki. Sebab manehanana oge wae apal sapopoena Jaki. Jeung boga perasaan teu mungkin Jaki ngalakukeun kitu. Sakumaha penjelasan Jaki tadi ka Pak RT keur ngomong paduduaan pas datang. Yen Jaki teh sebenarnya nulungan eta awewe nu rek bunuh diri, tapi nu akhirna kepangih ku nu rek ngararuseuh. Teu bisa kumaha deui. Sanajan memang sararea memang aya anu memang teu percaya. Aya anu percaya, aya anu teu percaya, tapi kalau lobaan memang teu percaya sabab apa sapoe ka kawas kumaha Jaki. Kasabaran Jaki anu getol kana ibadahna ongko, getol kana usahana oge. Jaki nu teu pernah ngeluh segala rupa sanajan memang dagang baso teu payu tapi kumaha oge. Jaki tenang, tarloba omong jeung kitu yeuna. Ayeuna tiba-tiba aya kasus kawas kieu netang tuh. Jadi bingung, kaget keur sararea. Dina rasa aya teu percaya oge, tapi dalah dikumaha. Memang geus jadi kaputusan Jaki ayeuna geus dikawinkeun ka Pitria, anakna pengusaha properti anu ngaran Padi Hadiningrat. Singkatna carita, Pitria jeung Jaki harita dibawa ku Pa Hadi. Jaki anu geusah jadi minantuna tangtuna. Dina mobil eueuh nu ngararomong saurang oge. Jaki anu diuk dua, naon teh, ditukang duaan. Sedengkeun dihareupeun indungna Ning Pitria jeung Pa Hadi nu keur nyekel setir. Jaki jeung Pitria diukna teu ngareneng pajar rauh. Yeuh belah dieu. Pitria tangtu belah ditu. Jaki anu ngarasa manehanana asa dina pangimpian. Jadi minantu Pa Hadi Ningrat, hiji tokoh properti, pengusaha properti anu memang terkenal lain kur di Jawa Barat, di Indonesia justru Pa Hadi memang pengusaha anu paling hebat. Sanggeus nepi ka hiji imah anu mewah nekeranan. Imah bos properti nu tangtuna lain sembarangan. Mewah lir ibarat istana. Satpam anu teuing aya sabaraha urang da lobaan eta satpam teh, security. Langsung mukakeun panto, panto gerbang anu jangkung. Mobil asup ka pakarangan, reg harita eureun. Kadatangan Pa Hadi harita disambut. Disambut ku pelayan sawara urang aya kana tiluanana.
Padi harita langsung asup ke jero imah dituturkeun kuna jadi indungna. Fitria, diuk. Fitria anu ngagugu bari tungkul gek diuk karita teh jauh jeung jadi indungna. Jaki, diuk. Mun pak. Gek Jaki harita diuk. Hatena dag diuk teu pararuguh. Bu Hadi anu melong ka Jaki tetep seukeut kicip-kicip. Pok Pak Hadi harita ngomong. Jaki, Fitria. Anjeun duaan geus nyerakeun anu jadi bapa. Sahingga bapa ngaran bapa anu goreng di mata masyarakat. Tidak tinggal aku kena naon, Pak. Tinggal aku kena naon. Bukti anu nyata. Fitria kacara keluarga. Keringal aku kena senono. Punten, Pak. Sanes abdi bade ngabela diri. Tapi memang naon anu ketinggali keluarga titilres. Selaresna. Abdi ini juga dekul di jip. Tempat anu mangrupa bikin jematan di kanyawan anu aku jubar mani tarik nakeranan abdi riwas nusa terus ningali naon anu kejadian aya nu ngajubar anu aku jubar teh kawitna abdi oge mal nulungan margi sok sieun eta teh buaya tarapi bayawa katarapi naon tapi pasti tinggal ku abdi tetela geuningan aya rambut anu ngamu sang acuk anu warna bodas. Nusa teresna abdi pikiran abdi mung bade nulungan anu kecelakaan atawa pinumpan bunuh diri atawa pinaon abdi ngagajleng pak ngabadi maning karep. Nusa terusna ku abdi cana ka sisi. Teras di pasien penolongan pertolongan pertama sakumaha ilaharna. Fitria harita neuteup seukeut bari melototkeun panonna. Pertolongan pertama. Kamu dengekeun heula Fitria. Fitria harita eureun. Teruskeun. Anu antukna. Fitria sadar. Satu sadar, abdi cengkat. Tapi Fitria ngegabru ke abdi. Ngedengke ke abdi, bernyebatkan ngaran Randy. Saleresna abdi bingung sahari Randy. Renghap. Pak Hadi ngerenghap. Terus. Nuju kitu. Kadatangan keluarga iluan. Tur abdi diteriakeun, digorowokeun dan abdi nuju ngalakukeun kawas kitu. Abdi tos kabela, tapi belaan abdi percuma. Margi memang dia tetempat tos nerapkeun keputusan. Di desa eta memang setiap aya nu kepelengkok atanapi kacarek kalakukeun kawas kitu. Bukti atanapi teu bukti, paduduan sareng istri tetangtos. Bekal kieu akibatna. Ampun paralun, Pak. Abdi teu ngalaku kena naon ka Fitria. Jaki. Mohon Bu. Kalau Jaki di mana? Abdi. Tos teu kadusa saha Bu. Abdi mung sekadar tukang baso. Anu ngontrak di hiji tempat anu memang kasebatna sederhana. Si Bu Hadi ngareret kalau jadi bapana. Kamu dagang bakso di mana? Jaki dagang bakso di mana? Di payunan kampus di Jalan Bebas, Pak. Jaki. Ayeuna ibu geus teu mempermasalahkeun. Ibu ge ngahunkeun ka Jaki.
sabab Jaki santeun nagis nulungan ka Fitria anu rek bunuh diri. Fitria haditan ngeluh. Dina hatena kesel ka Jaki sabab manehanna anu rek bunuh diri make jeung dihalangan sagala nu antukna jadi dikawinkeun ka Jaki. Jaki, mohon Pak. Fitria. Mohon Pak. Hidup ayeuna geus jadi pamajikan Jaki. Sah. Tinggal ngadagoan surat kawin anu tangtu dina poe isuk beunan kaluar. Jadi hidup ayeuna geus boga salaki. Jaki, mohon Pak. Bapak nyerenkeun Fitria pamajikan hidup. Bapak ayeuna geus teu ngaboga-boga. Jaki anu leuwihak. Bapak jeung ibu ayeuna kurtigah ngawaskeun ti kajauhan. Fitria. Hiji pamajikan, hiji istri anu hade. Tuturkeun ka hayang nu jadi salaki, ka mana wae salaki ini. Lamun eta salaki positif, tur bener. Jaki, ku bapa diserenan anak bapa, anu geus jadi pamajikan hidup dina waktu ayeuna, jeung saterusna. Bapa ngadoakeun. Mudah-mudahan hidup sing bisa dina sagala rupana metakeunana. Baik. Bapak geus teu ngaboga-boga. Tapi Pak. Fitria. Fitria. Oh, enggak bantah. Tuturkeun Jaki. Kamana Jaki initna? Jaki timiti ayeuna geus salaki hidup. Kumaha Jaki? Siap. Abi siap, Pak. Siap teh siap, abi kada siap. Sanaos ieu memang anu sanes anu dipikahoyong ku abdi. Tapi dina waktu anu singkat abi kada nikah sareng Fitria. Ku alatan anu terumas abdi, tapi abdi hiji lalaki anu memang tanggung jawab, Pak. Abdi siap. Syukur. Eh Jaki, ibu geng nuhunkeun ka Jang Jaki. Ujang geus nyelametkeun anak ibu nyetar Fitria. Jujur samemehna Fitria teh boga hubungan jeung hiji jalma babaturan kuliahna anu ngaran Rendy. Anu ngajanjikeun 3 bulan dikawin. Tapi tetera Rendy geus boga anak jeung pamajikan. Bisa tukangan Fitria beureunan kawin. Duka kunaon kawinna? Beureunan tangtu aya masalah. Fitria anu memang ngerasa teu sabar manehna kabur ti imah. Geus 2 poe teu balik-balik. Anu nyaho-nyaho ayeuna rek geus dikawinkeun ka Ujang. Mohon Bu. Tidak ada. Namun panginten abdi kana nyanak Fitria. Abdi kana angkat di bumi ieu panginten. Nah kunaon? Apanan ieu imah Fitria? Apanan ieu imah mitoha hidup? Pak. Sanaos abdi memang dieuk eueuh ragap taya. Anu tangtosna. Mudah-mudahan Fitria kersa. Ngiring sareng abdi. Abdi ngontrak di salah sahiji tempat. Di tukangin kampus, di pengkeren kampus. Kontrak nusa, kontrakan ala kadarna. Tapi dalah kumaha deui.
memang eta anu kontrakan anu paling mirah nanti asa kabayar ku abdi. Tapi sanaos kitu, insyaallah abdi bakal tanggal walar kana segala rupina. Fitria, sanaos Fitria ayeuna memang jantan istri akang. Tapi Fitria tiasa ngajuge naon wae. Muka hoyong Fitria ayeuna. Akang moal nuntut ka Fitria. Caki. Ya kitu geus nyarios kitu. Ibu setuju, teu setuju. Bapak oge teu setuju. Fitria. Bah, tapi Fitria. Yeuh kasalahan hidup. Hidup anu geus ngajadikeun Caki ancrup karena masalah ieu, masalah hidup anu geus ngajadikeun lain jalma anu lain korban teu nyaho naon-naon. Jadi hidup kudu tanggung jawab dina masalah ieu. Milu ka Jaki atau diusir ku ama, ku bapa jeung ku ibu. Pilih. Mending milu ka Jaki, mending teu papanggih deui jeung bapak atau jeung ibu. Rayat Fitria hari teka Jaki bila sorot panonan siukit nakaranan tingku naon Fitria cucub. Pak pamikitu mah nyantos dina dinten ayeuna abdi bade wihile ka kontrakan. Insyaallah dina dinten enjing tapi kadia deui beris nyanak Fitria ya, panginten. Lain sekalian atuh ayeuna di dieu we. Di dieu we ayeuna mah. Abdi kan masih kan gaduh urusan sareng kontrakan ibu kontrakan oge. Sareng icalan-icalan baso abdi oge pan. Denan isukan oge bisa diuruskeun. Punten pak. Abdi kada aku terkenan ayo ayeuna we. Bias anjing ka diri. Fitria. Akang pamit deula. Anjing akang ka diri nyarak Fitria. Yang geus satu hari kitu mah. Yang Jaki. Sekali deui ibu kan hunkeun ka ujah. Bisa wias Bu. Nyantos satu gitu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Fitria. Salaki lagi ini. Hade kuduk-kaduk dan jadi salaki. Fitria. Akang pamit. Enjing ke diri. Fitria aku tiba manggut. Nupu guna masyion kuduk jadi bapak. Dari hati anak Fitria mah jorot teh teuing enggak kemana-mana ge cenah. Sabab teuing kunaon? Asa kesel. Manehna geus ditulungan ku Jaki. Lain ku masalah Jaki teu kaasep. Tepuguh Jaki mah memang kasebutkeun goreng teu alus teu jajar pasar, tapi manis. Resep anu nenyo, mantak sok di haririan ku bada kuliahan oge. Ngan pedah nyakalna we. Tukang baso. Tukang baso anu memang kerjaki mah ya cukup we ai kerjaki mah. Da memang eta kahirupanana. Eueuh deui. Geus jadi tukang baso kerjaki mah geus alhamdulillah manehna bisa dagang usaha halal deui. Jaki harita ningalkeun eta, sedengkeun Fitria mah cuma blek we harita dina korsina. Teu ngomong sakamek oge teu ngareret ka Jaki. Salakina dina waktu ayeuna anu kakara saja sababaraha jam tadi geus jadi salakina. Fitria anu kenal katena murek bunuh diri teu jadi ngadon ditulungan ku hiji Jaka anu ayeuna jadi salakina. Jaki tukang baso.